kamilah berdosa yang harapkan cinta darimu Syekhana sampai harga kekal. Manana ulaku kaifama uqutu kaifama ulaku manana manana laulaku kaifama uqutu kaifama Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-adhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalih. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdhan mursalin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa iyaya bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Muka lintang dipihormat, kalintang dimuliakeun, kalintang disuhunkeun pisan doana para alim ulama, para asatid, para kiai. Anu mudah-mudahan marantena sing dipanjangkeun yuswana Gusti Allah, dipapandan kasehatan anu sampurna, lahir sinareng batin, salalawasna ayadina istiqamah, aya dina panangtayungan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kalintang lebih hormat, kalintang dimuliakan para hadirinul hadirat, muslimin muslimat, mu'minin mu'minat, wabil khusus para panitia penyelenggara peringatan Isra Mi'raj baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dulur para yang sadayana, bidawuh Imam Ghazali radhiyallahu anhu, al iman kal badri wal qalbu kal ardi. Diantawis kanikmatan nupang awis-awisna, nu paling berharga nyaeta kanikmatan iman Islam. Alhamdulillah, mudah-mudahan iman Islam urang sedang sing kagembol ka akhirat, singkat canda ke akhirat, mugia ditampi ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Dulur pada yang sadayana, muslimin muslimat, mukmin mukminat, mukminat rahimakumullah. Iman diibaratkan sapertos bibit unggul. Iman sapertos naon cenah? Bibit unggul. Ari hate ibarat taneuhna. Hate ibarat naon cenah? Taneuhna. Iman ibarat naon cenah? Sok sing rame atuh. Sigana teh geus tuluh nu ngomongna misalnya. Ayo mustamina mah insyaallah semangat keneh. Masih semangat? Alhamdulillah. Nah, gitu disadanya gitu. Iman ibarat sapertos naon cenah? Bibit unggul. Hate ibarat naon cenah?
tos singkat larda cana ka bumi ya itu oleh-oleh dina ieu acara itu salajengna hate teh taneuh hate teh lin ibarat taneuh teh kabagi dua aya taneuh anu subur makmur aya taneuh anu gersang daras teu lamun ayeuna bibit unggul sae bibitna awis bibitna nya istimewa bibitna tapi dipelakeun dina taneuh anu gersang nu garing kinten-kinten janten moal manfaat moal rek panen moal naon margina taneuh nager garas tanah nagar tapi upami ieu bibit unggul dipelakeun dina tanah nu subur nu makmur diurus dijaga kinten-kinten manfaat moal manfaat itu nya dadas tos salajengna paling sadayana kantun we koreksi diri urang masing-masing pan tadi teh hate teh ibarat dan kantun we hate urang teh naha gersang naha subur nah gitu ya kumaha jawabna jawabku masing-masing kontrolku masing-masing jadi hate teh aya hate nu subur aya hate nu gersang nu kumaha hate nu subur nu kumaha hate nu gersang naon cirina hate anu gersang naon nu jadi sabab hate gersang saur Imam Ghazali radhiyallahu anhu nu jadi sabab hate gersang teh nyaeta panyakit hate naon cenah nah panyakit hate teh eta teh mata ngagersangkeun naon hate tungtungna imana kumaha di mana-mana hatena gersang imana kumaha tadi teh bakal pae imana ruk tadi teh bibit dipelakeun dina taneuh anu ger kita bibitna teh bakal berkembang atawa jantan reksa buruk moal kadiduna pae bibitna kitu deui di mana iman ieu iman tuluy dina ati an atina teh pinuh ku panyakit ati dihariwangkeun iman teh bakal pae waliyadu billah min dzalik mudah-mudahan hate urang sing salaluhur hate urang sing salaluhur amin ya rabbal janten nu jadi sabab ya gersangna hate teh panyakit ngan umumna jalmi umumna ieu mah umumna nyaritakeun umumna rata-rata jalmi teh hilap kana ngemutan kasehatan hate poho teu kapikiran hayang cager hate nu kapikiran ku umumna jalmi sararea ya anu kapikiran anu dipikahayang anu dipikasieun teh panyakit hate anu dipikahayang teh ukur kasehatan awak teu mikiran hayang sehat hate harus gitu umumna jalmi nu diemutan teh hoyong cager awak teu mikiran hayang cager hate padahal dulur sadayana wargi-wargi sadayana panyakit hate teh berbahaya sangat berbahaya saur pun guru Abu Ya radhiyallahu anhu mandana nguningakeun ya panyakit hate mah kalakuan hate lamun nu alusna teu kagok nyalametkeunana lamun nu gorengna teu kagok nyilakakeun itulah kalakuan hate kados jadi kalakuan hate lamun nu saena teu kagok
nyalametkeun anak munu awona teu kagok nyilakakeun. Jadi penyakit kabagi hiji penyakit naon hate, kedua penyakit awak. Ngan rata-rata umumna jelma poho mikiran hayang cager hate, anu fokus teh rata-rata mikiran teh hayang cager awak. Leres sanaos sehat awak teh awis, sehat awak teh awis mirah. Ya we ayeuna urang nu ngadiung di dieu, ya nu ngadiung di dieu kersa seueur artos. Sok waler kersa seueur artos piraku teu kersa daek loba duit oh kitu harusnya sararea kersa seueur artos kersa ngan teu damang tuh jeung ahli mah lain hayang loba duit lain dari duit gara-gara urusan duit tapi kan cul ngaji cul sagala rupa ibadah teh gara-gara si duit ayeuna sok loba duit kan geuring ahli teu payu geuning kan hadosna naon mahal sehat teh leres sehat teh mah geuringna meungesan ibu-ibu lah teu bisa nangtung diuk we loba duit triliunan kontaineran mudah teu payu berarti mah bisa nangtung teh mah geus sabaraha poe geus sabaraha kali urang nangtung teu nyeri tos sabaraha kali urang biasa tadi teu nyeri teu kae garas tos biasa tadi tiasa mapah alhamdulillah daek bisa nangtung teu bisa lupa nikmat geus sabaraha poe geus sabaraha kali tah leumpang teu nyeri suku urang teu nyeri ya Allah nikmat dina kulon biasa gugah dina gugah biasa tadi dina tadi biasa mapah dina mapah biasa liren dina liren biasa calik deui masya Allah nikmat ya Allah eta nikmat sehat awak awis mirah awis nikmat sehat awak teh awis ya. Bisi hayang apal hargana nikmat sehat awak ka rumah sakit sok jarah ka Hasan Sadikin oh geuningan ya Allah aya nu kudu cuci darah ya Allah aya nu kudu operasi beres teu ai urang alhamdulillah sehat tasing daek syukur karena nikmat Allah di papanna nikmat sehat dulur baraya sadaya lamun jalmi ukur mikiran cager awak teu mikiran cager hate waduh bahaya lamun jelma ukur nu dipentingkeun cager awak dengan mudan cager hate naon bahayana ieu jelma dihariwangkeun teu meunang ridho Allah yeuh lamun nyarita sehat awak jelma kafir ge sarareha daras jelma musyrik sarareha jelma munafik sarareha tukang maksiat sarareha lamun nyaritakeun kesehatan badan sanaos kesehatan badan teh awis sanes mina contoh ieu ngarariceuk teh sarareha alhamdulillah geus sabaraha kiceuk teh kahina nyari teu ngiceukna beurih teu ngiceukna geus sabaraha poe teu beurih tah ngiceuk nikmat bisi hayang apal hargana soca angkat ke rumah sakit Cicendew dadas teh didinya orang bakal pernah karaos ke dia Allah geuningan bahan nikmat sehat soca teh dadasnya awis mirah nikmat soca awis urang kudu syukur ka Allah alhamdulillah urang dipaparinna nikmat kesehatan alhamdulillah awis mirah sehat awis ayeuna mah kieu ibu di paparinan urang kersanya seueur artos bari sehat seueur artos bari sehat bapak-bapak kersa ngan eureun ngarengham loba duit
ngalaman eureun ngarenghap kesan teu berarti renghap awis mirah awis aya pabrik renghap aya teu pabrik renghap aya urang rek ngarenghap wae moal urang teh pasti bakal eureun ngarenghap terus urang sararea ayeuna keur ngarenghap urang bakal ngalaman eureun ngarenghap di mana geus eureun ngarenghap eueuh gunana cager awak eueuh gunana gedong eueuh gunana harta eueuh gunana jabatan di mana-mana geus eureun ada sente udah rada tarik teh tunuh ieu mah ngomongna tunuh itu larasnya mahal nikmat ngarenghap cik cobi kurang emutan ieu ngarah di emut-emut nikmat sehat teh ngarang urang bisa syukur kana nikmat ya syukur kana nikmat renghap geus sabaraha kali ieu urang ngarenghap teu dika ayeuna teu make oksigen teu kaetang bantu manulur urang nu aya di rumah sakit hayang ngarenghap teh kudu dibantuan ku oksigen bisi hayang apal ibu-ibu harga ngarenghap hoyong apal harga ngarenghap tanyakeun kan geus eureun ngarenghap tanyakeun atawa taroskeun ka jelema nu geus hese ngarenghap ya Allah ya urang kudu syukur nepi ka ayeuna dinikmatkeun ngarenghap coba disusahkeun ngarenghap naudzubillah min dzalik ya tasing syukur eta nikmat cager awak nikmat gareng awis teu tapi dulu para sadayana nikmat ngarenghap jeung nikmat cager awak mah jelema kafir ge kabagian Abu Jahal ge kabagian Abu Lahab ge kabagian Fir'aun ge kabagian Qarun ge kabagian musuh-musuh Allah ge tapi aya nu leuwih penting para sadayana nyaeta kesehatan hati langkung penting langkung berharga di badan sehatna awak margi gitu dah aduh margi di mana jelma ukur nu di pikiran sehat awak ukur temikiran sehat hati teu beda kaos kalakuan jelma kafir ai jelma kafir mikiran penyakit hati teu nu penting mah cager awak jeung loba duit gitu teu mikiran cager hati teu kade urang mah jelma iman ya urang mah jelma iman dan jelma kafir kade pikiran tah sing hayang cager hati margi sadayana nu cilaka ke di akhirat lain jelma nu gering awak tapi nu cilaka ke di akhirat jelma-jelma nu di alam dunia na ngukut penyakit hati teh sangat berbahaya dugi ka Allah teu ridho ka saha wae jelma anu ngukut penyakit hati rek saha wae rek kelas ajengan rek kelas kiai rek kelas ahli ibadah ngukut penyakit hati Allah teu ridho di mana Allah terima kira-kira selamat cilaka di mana Allah terima contoh iblis teh ahli ibadah beda jeung urang mah osok ibadah jeung ibadahna urang mah saeutik pisan terus teh ibu bapak-bapak laras contoh ya ngariung dia aya unggal poe maca Quran 5 juz aya teu bisa pajarkeun urang di loba hafadian aya nu unggal poe maca Quran 5 juz aya teu aya hese dengan jelema nu getol ibadah zaman kiwari mah hese bisa lamun nu getol nyo HP insyaallah terusnya getol ngobrol mah insya Allah getol nonton TV itu masalah ya
pangneangankeun muga toa maca Quran. Ya Allah hese terus teh ya nu ngariung di dieu aya nu unggal wengi ngaos Quran 2 jam aya unggal wengi ieu istiqomah 2 jam baca Quran aya bapak-bapak aya aya zikir 2 jam aya sholawat 2 jam aya istighfar 2 jam nonton TV 2 jam gitunya harus keur TV mah kuat nonton TV 2 jam teuing meunang naon teuing cing meunang naon ibu-ibu cing meunang naon matak diburuhan gitu lamun nonton 2 jam buruhna 1 juta gitu meunang naon ibu-ibu kenging naon nu jelas mama tambah poek hate urang tambah naon margina nu ditinggalina acara-acara maksiat loba cik dina TV ya dina TV 24 jam cik acara anu hasanatna nu to'atna nu leresna sabaraha jam sajam dina 24 jam berarti 27 jam naon wae atuh untuk para ruku seuseut nama nyontoan doraka nyontoan maksiat urang ningali doraka aduh beuki poek ati urang buktina poek ati ciri-cirina naon ibu-ibu poek ati urang jadi tebetah dina ibadah urang jadi tebetah dina lamun urang tua kraos tua kinten hoyong nabi hoyong liren naon margina aya urang kana Quran teh hoyong mineng hayang nambahan just teh hayang dikurangan hoyong sakedik contoh ya contoh ya di dia insyaallah di dia saya ahli sunnah amin osok aya acara tahlil mudah-mudahan sing langgeng amin namun ditawisan ku ustadna tahlil teh dikir teh bade nu 1000 bade nu 100 jawab bade nu 1000 nu 100 100.000 100 terus ya kunaon teu 1000 kunaon teu 1000 cik ari dikit tambah seueur tambah awon tambah sae tambah awon sae kunaon teu 1000 nah ieu gara-gara kotor hatena poek hatena sehingga karena dikit teu karasa agung eta dikit teh agung teu ka Rasul ngadaokeun man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah saha jelema nu tungtung hirupna kalimat ngucapkeun kalimat la ilaha illallah pasti eta jelema asup ka surga bakat iku agungna eta kalimat la ilaha illallah tapi urang aneh aya dikit ditawisan teh nu 1000 jeung nu 100 hayang mana terus gitu tuh terus lain batur urang terus gitu bapak-bapak ditawisan dikit nu 1000 jeung 100 milih di mana sarah kunaon teh 1000 aduh ya capek terus gitu cobi ditawisan artos 100.000 jeung 1 juta manaon cenah ngadadak calakan karena ibadah ngadadak belet nah itu gara-gara kotor hatena poek hatena sehingga tebetah dina zikir ka Allah batur mah rebu-rebu zikir teh aya nu 100.000 enggak dieu teh aya nu 12.000 aya urang sabaraha ribu sapoe zikir ya Allah nya tah letah urang loba dosa sehingga letah teh tebetah maca zikir ya Allah ya zikir sakitu agung can karasa agung dina hati urang bakat ibu kotor hati urang poek hati urang cenah ku dosa contoh eta leres mudah-mudahan ku barokahna ayeuna ngayakeun ta'dhiman wa takriman wa mahabbatan wa imanan Isra wa Mi'raj Rasulullah SAW mudah-mudahan dia sinjatan panyaan hati urang sadaya mudah-mudahan sinjatan landong manah urang sadaya mudah-mudahan sinjatan kesehatan hati urang sadaya amin ya rabbal. Jadi penyakit hati lebih bahaya
Penyakit hati lebih bahaya tibatan penyakit awak. Nu jadi sabab Allah ridho lain ku sabab ku penyakit awak lain, tapi penyakit hati Allah ridho. Contoh ka iblis, nu tadina iblis teh ahli ibadah, asalna iblis dirbikan ku Allah, asalna iblis aya dina rahmat Allah, diusir ku Allah dina rahmat Allah salilana gara-gara aya penyakit hati dari iblis. Eta nu ahli ibadah ngukut penyakit hati bisa cilaka. Komo anu kedua eta nu ahli ilmu iblis teh kudu ngalaman ahli ilmu mungkut penyakit hati cilaka. Komo anu bodoh kahados aku manggi kitu dulu sadayananya usahakeun urang kedah berusaha nyuhunkeun ka Allah supaya urang disehatkeun manah urang sadaya. Amin ya rabbal. Cirina ya cirina nu teu damang manah ibu-ibu geuningan cirina jalmi nu teu damang manah saur al Imam bin Qutb al Habib Abdullah bin Ali al Haddad radhiyallahu anhu ya manten ngadawukeun cirina jelema nu gering hate teh nyaeta kedul ibadah. Naon cenah? Ada urang kedua atau getol? Kedul atau getol? Ini mengaku ini si kedua teh lalu maos si kedua karuan ngomong lagi kedua gini ya mudah-mudahan ku barokah ieu ngagungkeun Kangjeng Rasulullah SAW hate urang si didamangkeun, hate urang disehatkeun, hate urang dicangkeun, hate urang dibersihkeun ku Allah Subhanahu wa taala dina sifat-sifat nu arawan. Mudah-mudahan sing dipinuhan ku sifat-sifat nu marugiah. Amin ya rabbal. Rupina tibuya tu panjang lebar salah sekali kalau dugikan mudah-mudahan sing manfaat sing barokah sadayana sing panjang yuswa sehat wal afiyah aya dina istiqamah aya dina penangtayungan Allah Subhanahu wa taala sadayana sing jalema rizki anu halal nu seueut nu gapir nu barokah sadayana sing dipapenan turunan nu barokah ilmu nu barokah, yuswa nu barokah, kulawargi nu barokah, rumah tanggi nu barokah, ieu lembur sing janten lembur anu barokah, masyarakat nu barokah, para pejabat nu barokah, para ulama nu barokah. Mudah-mudahan hajat-hajat sadayana nu sarayana digabul ku Allah Subhanahu wa taala. Dosa-dosa urang dihapunten ku Gusti Allah. Panyawat-panyawat manah urang dibersihkeun ku Allah, didamangkeun ku Allah, teu daramang lahir teu daramang batin dipapen kasehatan ku Allah Subhanahu wa taala. Ge utamina urang sing keng rezeki husnul khatimah, keng rezeki husnul khatimah, keng rezeki husnul khatimah berkah syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir lana. Mudah-mudahan wangsuna urang di tempat ngagembol barokah sadayana, ngagembol rahmat Allah Subhanahu wa taala, ngagembol hampura Allah Subhanahu wa taala sadayana dijantenkeun jalmi-jalmi nu saraleh salihah, saraleh salihah, saraleh salihah. Amin ya rabbal alamin. Sekitu anu kapihatur wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Acara dikawin di akhir parantos dilaksanakeun